Maneh teh keur naon? Itu tadi teh tos di dokter, tos pariksa. Sosok nyeri wae beuteung teh. Teh nama teh rawat jalan. Menyarawat jalan. Heuh, kapan rawat jalan teh kieu? Ieu meureunannya. Terus kumaha? Rawat jalan teh meureunnan teh tadi rawat jalan teh di ieu meureun berobat jalan lain titah ngerawatan jalan. Urang ka ditu deui. Nya heueuh kudu ka dokter deui maneh teh. Berobat jalan meureun maneh teh lain kita ngerawatan jalan. Obatnya jalan-jalan. Lah kumaha maneh we deket ah lieur aing mah ngomong jeung maneh mah ah. Lieur kene maneh pura aku obat jalan-jalan sok aneh. Ganggu wae ah.